nyusahkeun indung bapa. Mumpung masih ngora mending lobakeun karya banggakeun indung bapa. Jieun kolot bahagia. Barudak sakola zaman ayeuna nu indit ka sakolana lieur nguruskeun cinta. Unggah poe na WA ukur meakeun kuota. Bari jeung pas ulangan mangan meunang teu dua. Jiga zaman nu aya atau jama kakara edan kitu gayana bari beungeut nalada. Geus kalah duit sorangan kege karasa. Lamun maneh geus heran nampak ka indung bapa. Tong loba poya-poya duit hese ngaranna mending pake usaha bisi engke nalangsa. Rek nepi irangan nyusahkeun indung bapa. Deuak gerapikannya bisi asup naraka. Sia loba gaya bari eueuh banget bisa ukur loba pamenta. Nyusahkeun indung bapa. Mumpung masih ngora mending lobakeun karya banggakeun indung bapa. Jieun kolot bahagia. Siapa gaya bari eueuh banget bisa ukur loba pamenta. Nyusahkeun indung bapa. Mumpung masih ngora mending lobakeun karya banggakeun indung bapa. Jieun kolot bahagia. Aduh, oke, bawe, hop. Naon, Mang? Musikna ganti atuh. Asa ieu mah dukstak asa di embassy baheula. Ganti atuh kudu ngeunana tuh. Siap, urang ngarti selera si Mang Piksi kumaha. Siap. Kabeh barudak siap stay on euy. Kabeh siap. Oke, yo, urang di setel ayeuna. Lamun ieu mah ngeunaheun. Coba. Mumpung masih ngora mending lobakeun karya ciga Roma Irama terkenal sa Indonesia. Nah, Mang Jor Irama. Salah saha di bere dangdut atuh da. Oh iya tuh maaf.